halaman 87. Dina ieu hadis diuningakeun ka urang sadaya cek Kangjeng Nabi, al khairu ari kaalusan teh barudak katirun eta teh loba. Jadi kebaikan-kebaikan anu bisa ku urang dilakukeun teh eta teh loba. Cek Kangjeng Nabi ya. Al khairu ari kaalusan teh katirun eta teh loba. Maksudna perbuatan-perbuatan baik yang bisa kita lakukan itu banyak. Tentunya perbuatan baik yang bisa dilakukan oleh mata, perbuatan baik yang bisa dilakukan oleh telinga, perbuatan baik yang bisa dilakukan oleh mulut, perbuatan baik yang bisa dilakukan oleh tangan, perbuatan baik yang bisa dilakukan oleh kaki. Itu eta ge kakara tina anggota badan urang. Itunya bari perbuatan baik yang bisa dilakukan oleh mata, panitia loba. Tina mata teh kumaha ningali kana ayat-ayat suci Al-Qur'an dibaca, ningali kana kitab-kitab anu urang dipelajari, ningali kana buku pelajaran. Kan eta teh kebaikan-kebaikan unggul. Eta teh karek tina naon? Mata. Karek tina panon, karek tina mata. Gitu. Ayeuna tina ceuli mendengarkan sesuatu yang baik, mendengarkan ayat suci Al-Qur'an yang sedang dibacakan, mendengarkan guru ketika mengajar, mendengarkan nasihat kedua orang tua, mendengarkan nasihat guru, mendengarkan hal-hal yang positif. Kan itu kebaikan-kebaikan unggul karak tina ceuli. Tina baham, loba tina baham, tina mulut, tina lisan. Berbicara yang baik, berbicara yang sopan, berbicara yang bermanfaat, berbicara menasihati orang lain. Itu kan kebaikan-kebaikan unggul. Jadi benar bahwa al khairu katsirun, bahwa kebaikan itu atau perbuatan yang bisa kita lakukan yang bernilai baik itu banyak. Baik dari mata, dari telinga, dari lisan, tangan orang banyak kebaikan yang bisa kita lakukan. Jadinya banyak kebaikan yang bisa kita lakukan. Menolong, membantu, mengambilkan, mendudukan, menyimpan, itu membantu orang lain. Banyak kebaikan yang bisa kita lakukan. Suku bisa, kumaha suku ge dipakai lempang ka mana? Ka pangajian, dipakai lempang ka mana? Ka majelis ilmu, dipakai lempang ka mana? Ngalempangkeun suku rek ka mana? Ini ka pasar naon? Mang balanyakeun inu, mang balanyakeun bapak karunya balanya ku sorangan mah. Ini teh kebaikan-kebaikan unggul. Itunya awas. Jadi al khairu katirun, kebaikan itu banyak atau perbuatan baik yang bisa kita lakukan itu banyak. Itunya maka salah kacida lamun urang nyarita atuh urang marek nyieun amal soleh naon, da eueuh naon-naon, eueuh pangabisa naon-naon, da eueuh kanyaho naon-naon, da eueuh pengetahuan naon-naon, rek bisa berbuat amal soleh kawas kumaha, da urang mah atuh jelema awam. Itunya urang mah da teu ngarti kana agama, urang mah da teu ngarti kana ilmu, rek bisa nyieun kahadean naon urang mah dengan kurki kabuktianan. Maka ketika ada orang yang berbicara seperti itu, berarti orang tersebut tidak menyadari betapa banyak perbuatan baik yang bisa dilakukan. Bisa dilakukan. Awas. Arti teh. Tapi di satu sisi aya oge perbuatan buruk. Eta ge tidak kalah banyak. Sebagaimana perbuatan baik yang bisa kita lakukan itu banyak, maka perbuatan buruk yang berpeluang untuk kita lakukan pun banyak. Tina naon? Sarua kaos tadi. Ketika mata bisa berbuat baik, maka mata pun bisa berbuat buruk, berbuat dosa, melihat sesuatu yang merupakan aurat, melihat seseorang yang bukan mahram, melihat keburukan orang lain, melihat atau mencoba menelaah tentang kejelekan orang lain dengan mata kita. Telinga pun ceuli oge bisa berbuat buruk. Lamun tadi mah berbuat baik dengan berbagai macam perbuatan baiknya, berbuat buruk ceuli bisa. Kumaha? Ribah batur ngobrolkeun batur. Urang ngobrol ngadengekeun dengan penuh kekhidmatan keseksamaan. Abandungan anu ngagibah. Nya ngabandungan kagorengan batur. Kepo hayang apa? Kumaha si eta teh sih? Urang hayang ngadengekeun naon sih si eta teh masalahna? Naon sih si eta teh kasalahanana? Naon sih si eta teh kagorenganana urang hayang ngadengekeun. Tah eta teh dosa naon tah? Kaburukan-kaburukan anu dijieun ku naon tah?
Ceuli. Begitu pula mulut. Sebagaimana mulut punya peluang untuk banyak berbuat baik, maka mulut pula punya peluang untuk berbuat buruk yang banyak pula. Ngahina batur, ngaledek batur, itunya mencaci maki orang lain, memfitnah orang lain, mengadu domba, ribah teh. Eta teh keburukan-keburukan yang bisa dilakukan oleh naon? Oleh mulut kita, oleh lisan kita. Itunya yang bisa dilakukan oleh lisan kita, oleh mulut kita. Leungeun. Oh, baleungeun kagorenganan bisa dilakukan. Ngepret, nyabok, nyolok, nyodok, agapo, nonyok. Wah, segala rupa. Kuleungeun. Itunya mau, nyopet, jambret. Wah, di segala rupa orang sabangsa itu. Kuleungeun eta. Kitu oge suku bisa berbuat baik, bisa berbuat buruk, sama pun bisa. Ketika kita melangkahkan kedua kaki kita pada hal yang diharamkan oleh Allah, maka saat itu kedua kaki kita sedang berbuat buruk. Sedang berbuat buruk. Awas, arti? Insyaallah. Awas. Jadi sebagaimana kebaikan yang bisa kita lakukan itu banyak, maka keburukan yang berpeluang untuk kita lakukan pun banyak. Al khairu katsirun, kebaikan itu banyak. Dan jangan lupa bahwa keburukan pun yang bisa kita lakukan itu pula sama banyaknya. Kunaon Rasul pangna ngabejakeun bahwa kebaikan teh banyak, ieu teh sebagai harapan jang urang bisi urang ngarasa kawas tadi. Atuh da abi mah teu ngarti naon-naon, pangabisa naon-naon, pangarti naon-naon, urang mah jelema awam, abi mah naon atuh abi mah buku keranginang, abi mah sarung oge logor. Dunya ya sarung mah nyasar atuh. Dunya aku mah apa aku udah bisa naon-naon. Nah, misalnya gitu. Karena naon? Karena manehanana merasa bahwa tidak akan ada kebaikan yang bisa dilakukan. Padahal cik Rasul memberikan harapan. Al khairu hey ari kahadean teh barudak katirun eta teh loba. Maksud tadi teh sehingga orang ketika mendengar kabar ini tidak akan berkecil hati. Artinya punya peluang banyak. Oh berarti urang teh loba nya kahadean bisa dilakukan ku urang teh. Tentunya sesuai dengan kapasitas atau kemampuan orang masing-masing. Awas. Jadi orang ketika aya jelema anu nyarita itu bisi indung urang, bisi bapak urang, bisi adi urang, lanceuk urang, lamun geus rumah tangga bisi salaki urang, bisi pamajikan urang, bisi anak urang mengatakan, atuh urang mah da ek naon. Atuh urang mah bisa naon amal soleh anu dilakukan ku urang. Urang mah teu bisa naon, da urang mah jelema awam teu ngarti kana agama. Urang mah teu pernah masantren. Urang mah teu pernah ngalogat kitab kuning. Urang mah teu pernah nalar kitab, teu pernah ngaji hadis, teu pernah naon-naon, maka kumaha nyieun amal soleh urang mah atuh da jelema kieu kaayaanana. Nah, maka lamun aya jelema anu nyarita kaos itu gancang ku urang kuatkeun. Artinya kurang bere motivasi, bere dorongan, bere pengetahuan bahwa kebaikan teh loba. Asal urang daek migawena pasti bakal aya. Rek anu dipigawe ku panon, rek anu dipigawe ku ceuli, rek anu dipigawe ku lisan, rek anu dipigawe ku leungeun, rek anu dipigawe ku suku atau ku anggota badan anu ku hate. Aya kebaikan. Ku hate zikrullah, mengingat Allah. Jadinya zikir ka Allah. Kan itu disebut teh zikir khafi. Zikir khafi teh zikir yang samar. Maksud samar teh yang disamarkan karena tidak terucap oleh lisan tapi ada dalam hati. Ingat ke Allah. Ai dikir jahri mah atau dikir jali, dikir jahar, atau bisan ke subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Pertama, zikirna zikir jali yang dijaharkan, yang dilisankan, yang dikeraskan suaranya. Ya oke zikir kopi, kayak sama pagawean naon? Pagawean naon? Pagawean hati. Jadi harus kita ketahui bahwasanya kebaikan itu banyak. Jangan hanya kita yang tahu, tapi dulu orang yang bisa aya anu leutik hatena, usabab teu ngarti kana ilmu agama, usabab merasa dirinya awam, usabab merasa dirinya tidak pernah mondok di pesantren misalnya. Urang mah atuh dina amal soleh naon emang jelema molokot ku dosa. Urang mah jelema pangarti, urang mah jelema pangabisa kan urusan agama. Maka kuatkeun urang bahwa
kebaikan itu banyak. Asal urang daek ngalaksanakeuna berdasarkan kemampuan urang. Gitu. Nanti nah di satu sisi tadi teh urang kudu sadar bahwa ketika kebaikan banyak yang bisa kita lakukan, maka di satu sisi keburukan pun banyak yang mungkin bisa kita lakukan. Kartos insyaallah. Tapi sayang, sungguh sayang kumaha anu disayangkeun teh ketika kebaikan banyak, ketika al khairu katsirun, ketika kebaikan yang bisa kita lakukan banyak, tapi wa qalilun ternyata saeutik naonana fa'iluhu jalma anu migawena kahadean maloba, pagawean anu hade anu bisa dipigawe maloba, tapi wa qalilun saeutik saha fa'iluhu jalma anu ngalaksanakeunana. Itunya panon teh kan ieu bisa berbuat baik, tapi sedikit orang yang menggunakan matanya untuk berbuat baik. Ceuli teh kan bisa berbuat baik, tapi sedikit orang yang bisa mendengarkan atau menggunakan ceuli memperdengarkan telinganya untuk mendengar sesuatu yang baik. Lisan teh bisa berbuat baik, tapi sedikit orang yang bisa menggunakan lisan untuk berbicara yang baik. Leungeun oge kitu, suku oge kitu. Abdi mah osok berbuat baik. Dina osok lagi berbuat baik. Nah, gitunya teu saeutik. Nah, mata bisa berbuat baik. Osok dipakai kahadian, osok. Tapi lamun dibandingkan kurang panon nalika dipake kana kahadian jeung nalika dipake kana kagorengan loba keneh mana? Nah loba keneh kagorengan loba kana kalusan. Kalau lobaan jelema atau sebagian jelema aya anu loba keneh make panonna kana kagorengan. Oh, sok panonna teh dibaca-baca ayat, dipake maca ayat suci Al-Qur'an. Tapi osok oge dipake ningali aurat, bahkan lilana eta. Ieu nya ceulina teh osok dipake ngadengekeun nasihat-nasihat, pepatah-pepatah, dipake ngadengekeun pangajian, pangaosan. Tapi teu kaliwat oge ceulina teh dipake ngadengekeun anu keur ngobrolkeun kagorengan batur, bahkan lilana eta. Da pangaosan dengan saminggu sakali misalna ibu-ibu teh kan poe Jumat hungkul. Tapi miminangna makan di mana? Di warung, di golodog, anu eta teh naon kalobanana? Riba, ngomongkeun kana kagorengan batur. Tentunya meskipun ada orang yang suka menggunakan anggota badannya untuk kebaikan, tetapi kalau dibandingkan gitu, proporsinya untuk kebaikan dan keburukan, terkadang masih banyak orang yang lebih banyak menggunakan anggota badannya untuk keburukan daripada menggunakan anggota badannya untuk kebaikan. Nah, orang tinggal menilai sapoe ayeuna. Sapoe nya timimiti budang lebihkeun kasare nilai panon urang. Dipake kealusan sabaraha lillah, dipake kagorengan sabaraha lillah. Misalnya kealusan dipake naon? Dipake tadarus maca Al-Qur'an, dipake maca kitab, dipake ngaloga, dipake maca buku, dipake maca naon? Moal mah dibaca nu ditingali ku naon? Ku panon, dipake ningali guru merhatikeun. Eta berarti eta mah naon unggul anu al? Bandingkeun jeung pagawean panon urang nu gorengna. Dipakai ninggalian misalnya di Facebook teh foto profil yang mengumbar aura, dipakai ningali foto unggahan seluler yang mengumbar aura, dipakai ngepoan kagorengan batur, dipakai ningali aurat batur, dipakai ningali hal-hal yang tidak bermanfaat. Bandingkan mana yang lebih banyak. Nah itu cara menilai nanti. Lamun lo pakai kana kagorengan gancang omean. Pinahkeun kudu loba keneh ka kahadean. Tapi loba keneh ka kahadean, aya keneh kagorengan, teu alus. Sedikit-sedikit kikis keburukan, ganti semuanya supaya mata kita hanya berbuat yang baik-baik saja. Hanya melihat yang baik-baik saja. Kudu kitu. Lah sapo poe nonton film kartun we. Nah, sekalipun ini tidak dosa, tetapi tidak ada nilai kebaikan. Nonton maca komik we, sekalipun ini tidak ada dosa, tapi tidak mengandung nilai kebaikan kalau memang apa yang dibacanya memang tidak berisi kebaikan. Dipakai naon sama kowe teh? Dipakai main ludo we, panon.
dipakai dam-daman, dipakai lempengan, dipakai hal-hal yang meskipun ini bukan perbuatan dosa, tetapi tetapi amat disayangkan karena tidak digunakan untuk kebaikan. Jadi sia-sia sok sanajan teu dosa lebar waktu urang. Itu oge ceuli bandingkeun ku urang teh ceuli. Loba keneh nya poe ayeuna, loba keneh dipake ngadenge anu alus atau anu goreng. Kurang ceuli urang teh poe ayeuna dipake ngadenge teh isuk-isuk geus ngadenge misalnya geus ngadenge anu ngaji Al-Qur'an, beurang ngadenge guru nerangkeun, ngadenge guru beurit, ngadenge guru nerangkeun, tuluy ngadenge naon deui kahadianan naon wae. Kagorenganna bandingkeun. Poe ieu teh urang teh ngadenge kagorengan si itu, ngadenge kagorengan ieu, kepo kana kagorengan si itu, hayang ngadengekeun kana kagorengan anu bandingkeun ku urang. Intinya supaya dari waktu ke waktu urang teh ada senantiasa peningkatan tina kahadean. Begitu. Panon urang, ceuli urang, leungeun urang. Nya urang teh sapoe anggahota badan urang lah pada umumna. Urang teh sapoe teh loba keneh magerna atau loba keneh gerakna. Ai mager mah naon? Gerak cicing we rebahan jeung rebahan sarabehna. Nah, loba keneh gerakna, gerak teh dipake naon? Pakai ini ke pengajian, pakai ini ke masjid, pakai patrol, dipakai itu, pakai ieu segala rupana. Nanti alus. Tapi lamun loba isuk-isuk kuliah deui. Sare deui kuliah deui, sare deui kuliah deui. Kuliah jeung kuliah bari heula saban poe nek kigituan berarti sekalipun tidak berdosa tapi itu sia-sia. Awas, tidak? Insyaallah. Tapi di satu sisi ketika keburukan banyak, orang yang melakukannya pun ternyata lebih banyak. Ari kahadian mah loba, tapi nu ngalakukeunana sedikit. Ari keburukan mah loba keburukan ge dan banyak pula orang yang mengerjakannya. Padahal keburukan mah mahal barudak. Mahal keburukan. Ari kebaikan mah lobana murah bahkan gratis. Urang salat gratis, maca Al-Quran gratis. Intinya kan gratis unggul. Pegawai gitu teh ngadengekeun anu maca suci Al-Quran gratis jeung sagala rupa. Tapi lamun urang jeung kagorengan, contoh wa ieu anu deukeut, misalna rek mabok, sok sanajan mabokna ku peletok. Nah, kan mayar minimal kudu meuli naon wae bahan-bahanna teh. Alkohol kan kudu meuli. Itunya ekstra jos kudu meuli. Komi kudu meuli. Harapan. Kakek ulah pernah. Apal mah teu naon-naon, asal ulah pernah. Itunya kan eta teh kudu dibeli, Lin. Eta teh kudu dibeli. Sementara ieu meuli kudu make naon? Duit. Berarti kudu dibayar. Bayar. Kagorengan kudu bayar. Narkoba, sabu-sabu, ekstasi, sacuil teh hargana ratusan ribu, bahkan jutaan. Berarti eta teh mahal, sabab kudu dibeli, kudu dibayar. Kagorengan. Tapi meskipun mahal, meskipun harus dibayar, banyak orang yang melakukannya. Tapi kahadean, meskipun gratis, sok asup ke masjid gratis. Ayeuna urang asup ka mana misalnya? Asup ka hiji tempat misalnya bar, ka klub malam, ka diskotik, ka tempat-tempat kari itu. Kan banyak urang teu moal duit anggar kan kudu mayar. Gitu. Mayar lima, mayar minumna jeung sagala rupana. Mahal eta teh, mahal, tapi loba jalma anu ngalakukeunana. Karti teh insyaallah. Oh, jadi urang ulah salah. Jadi ulah nepikeun ka keur mah goreng jabah kudu mayar. Ari imah jabah alus, jabah gratis. Kas milih mana? Mending nu goreng mayar atau alus gratis? Alus gratis. Kudu kitu urang. Itunya kudu kitu. Oh.